Di mana? Siap, lagi sak. Sing balik ayah-ayah telah. Alhamdulillah Gusti, iuh coba mataharina kehalanganku imah tuh aduh. Coba ayeuna anu aya proyek di eta, kumaha tah tah? Jeput hararejo. Wah, hejo pisan tuh. Ieu mah aya sih ngan kabitan ngali ieu Gusti. Bener. Kumaha ieu? Saha eta tadi balongan? Kamari kan ieu ya. Jadi lamun ka halang. Tak kitu, sok erek jeung saha? Mae aya pagawe kitu, eksis merek kitu. Ngejaran di dia ai ieu kumaha ieu mah bingung bos. Mana? Ieu madar. Kan tadi teh langsung ka situ teh da moal. Mungkin ka garasi lah. Wah. Jadi kumaha sistemna? Kumaha tah?